Ini lurus apa belok? Belok. Belok. Rek ka mana urang? Oh. Eh, cara mah. Wow, aing. Bete ya kieu bae. Ulin kemana? Ka handap tuh itu. Tempat kamari teh. Ayo. Oh, bisa deh. Masih Meli. Tidak kuna. Anak Mang Sudin teh ya. Ih, keur leutik lagi hideung, goreng. Heueuh nya. Lewan bae. Kita geulis. Tapi kemarin jadi putih gitu nya. Beli waktu itu yuk. Boleh. Saya penasaran ya. Tetap percaya tapi aja. Pulang topok. Dilakunanya kembali Jakarta jadi herang. Kan cantik butuh proses, men. Butuh duit. Oh. Nih rumah gua. Ini benar rumah lo? Iya. Cek. Berarti istirahat dulu gitu. Jauh banget ya rumah kamu. Ya namanya juga kampung, gimana lagi. Tapi sekarang beda banget lah. Jadi dulu, kayaknya dulu tuh masih banyak sawah-sawah. Di sini kayak buat rumah semua lihat. Itu aja tadi nyasar. Cuma kalau ya, ya, Jalannya pada sempit-sempit ya. Ya malum deh, namanya juga kampung kecil. Terus itu ke sono jalan kemana? Masih ada ke sana kampung, terus itu masih ada sungai. Sungai? Mau coba? Trek, trek. Benar deh. Ih, iya saha? Asa kenal? Ih, teh kunaon teh assalamualaikum heulaan. Capek, dia heulaan atuh. Iya saya. Ini baturan. Nih, adik gua. Ya aing Arul, adina Meli nu paling ganteng. Ngopi. Heeh. Tuh, Lin, bener Lin si Meli, bener tuh. Kata si Arul Lin. Iya. Tuh, tetehna. Bener eta si Meli. Si Arul ya? Heeh. Terus kok goreng ya? Heeh, aing mah aneh aja nya. Semarang ke kota doang nya, jadi heran. Iya, aing sok aya ka kota aja. Enggak bentuknya. Heeh. Cantik butuh proses. Ma, abah kemana? Kan balik ke di sawah. Sawah. Terus di dia kena istirahat lah nya. Aja teu mau oleh-oleh ge nek ulin lah nya baturan. Ya tuh. Sore-sore balik nak. Oh. Dia mau kemana? Sama ke sawah. Eta kunaon? Ngope. Main mulu tuh. Aing beuteung, aing beuteung. Mana weh? Balik, beuteung. Beuteung aing mah. Aing balik atuh lah. Balik deh. Hah? Baralik ka AB. Ayo balik heula keudeuh. Kayak keur ulin deui. Si Ade balik, aing balik lah. Balik heula. Eh, balik aing nya kitu mah. Tah, aing resep ieu ka tetehna. Aing deketan si Arul bae lah aing bageran. Pas dia hujan, ya sok aya di tatangkalan. Tangan gue. Pikir batu nanti si Arul geulis. Apa kalau deketan si Arul apa nya? Pokok aing nyana rek monjai. Ajakan we poe lah dari mana kabur. Ikan aing mah. Oke nya kayak baturan si iya, iya gitu nya. Dah. Ini ih, oh, bangkai. Ana ganti lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, Len, Oh, tanya. Masih inget tak? Samanya. Ya aku naik poho. Oh, oh. Iya. Tanya. Jarot. Oh, Jarot. Oh, ya aku nak aing. Di Jakarta poho ka babaturan di lembur. Aduh kan poho Pak, kumaha? Ini ngomong saha? Baturan. Ka mana? Kepo sih lah. Kamu tuh kamu nang meureun. Maju bae. Memang kenapa tuh sah? Terus kenapa sana? Semua sah. Nah, benar soalnya. Nah, baiklah, bahasa Indonesia jadi bahasa Sunda soalnya. Ngomong bahasa Indonesia? Oh, Bisa yang bahasa Indonesia mah. Bismillah. Neng, kenal boleh nggak? Boleh. Arana saha? Arana itu apa? Nama. Nama. Oh, Nopi. Nopi, jangan. Teman nih waktu dulu, waktu kecil. Ini beda banget. Kamu di Jakarta tadi ya saha? Sini sama siapa? Sama Meli. Meli. Duaan aja. Dulu lah bisa ada ya tuh. Tuh kan ojek kan dia diantarkeun. Ojek. Telah. Enggak. Motor tadi. Oh. Kenalan ke dia enak. Ulin. Ulin. Lah, Ulin. ya udah di balik batu meureun. Dari balik bawaan ya nah. Sabodo sama. Ini tadi dari dia kan nangkep nangkep piba ya. Tiga tadi. Lagi nggak ada baturan? Allah. Mana berarti tadi kita bisa dong. Tahu tuh. Temahi. Tadi tadi nu lewat teh. Jadinya. Oh, soalnya katanya ya Gimana? tadi kerjanya jalan tah. Emang? Oh. Dulunya rada mirip makanya kami nggak penasaran tadi nyamper ke Meli lain. Lain lain bae. Berarti teh di Jakarta tadi lumayan ya jauh. Lumayan lah. Jarak jarak ya berarti ya. Udah capek-capek dulu. Itu Nopi kenapa nggak jauh gajah? Kenapa gimana? Misalan, bukan orang kota kan berarti. Ya. Ayo langsung lagi ke balepetan. Kumaha buat kuliah di Amrik, bener cenah mandek gawe. Kalau di bahasa Inggris Indo juga malah kene. Eh, gitu udah. Eh, nunggu apa udah? Hah? Oh, oh, kita adanya bisnis mah. Oh, oh. Apa Ada bisnis. Saya mau mabur dulu, ada bisnis soalnya. Ya. Ya, pamit dulu ya. Ah, Assalamualaikum. Jalan. Mau kemana dia? Bisnis katanya. Apa? Dengan adina mah geus moal hese. Pasti ieu mah aya di tangkalan. Teu nyaho doang ya mun tetehna. Hese pan teh nya. Lah, bisa meureun. Hei. Ih, teh sia. Ya bener Lim. Di luhur wae. Ieu. Pak RT aing dari sorangan Pak RT ieu. Naon eta? Yo, tuh aing boga kopi tuh. Tidak turun ieu aing teh. Oh iya, turun ya. Kan dia bager amat. Aing bager lah sia mah. Hayang hayang sia mah bager ge. Ieu lah aing mah aing doang. Mau percaya ke siapa? Tuh, aing berani segala tuh. Keren. Mana? Tuh ayo orang cari coba itu. Ya aing ke ya. Siapa yang saja nih mah. Tuh, kerennya saya dipakai siapa, Lin? Sini lah. Bro, tadi tetesnya baliknya? Oh, kenal emang? Iya, gerokan ge tetesnya yang kepanggil tetesnya. Ini sama ya kahayangna. Oh, ih, iya Ustad, sih iya, gerokan atuh. Atuh, kita tangguhan di mana yuk? Kan tangguhan di Mancuri. Heeh. Tangguhan ya? Ajaknya sih nya. Heeh. Awas ya untuk dibawa. Ajak. Oh. Beneran dia. Aja yuk. Aja. Itu aing ngobrol teh aing heulaan. Bisa tonggon berarti itu lah si Ade ya. Hah? Heeh. Ren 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 ren, tekan tangguhan ge. Ade. Kopi siapa ku camat aing aing ge. Atuh bagus. Aing aing atuh. Cahaya. Jangan aing. Anjing semua aja. Heeh. Eh kadang kadang. Naon atuh aing teu boga sendal. Aing teu ka ini semua aing. Nya, nu nya tangguhan nya. Aing ngobrol teh aing heulaan. Lah kebal-kebal. Heeh. Sih, Sial si Arul. Mun aing teh resep ka baturna bae. Meuli bikeun ku aing eta sendal jeung topi aing. Ya ada meureun. Bete banget sih ya. Kemana lagi? Teh. Teteh barete nya? Biasa. Bagaimana? Ayo, urang ka pantai bae sabari ieu baturan Abah. Ieu non ngaranna nyusul Abah. Yuk. Pantai. Heeh, pantai lembur. Ayo mau nggak? Mau pantai. Ayo, ieu bae mantap pokokna mah. Ayo. Ini sana mana? Sawah tadi kunaon? Saya CS kebun tah. Ih, Mel, kemana? Ini ka dieu. Kemana? Pantai lah, pantai lembur. Oh, ka ditu. Heeh, di rumah nih. Ayo, ayo. Ayo atuh. Kemana? Berarti lah. Ayo. Berapa ke pagi? Aku nggak diajak. Eh, aduh, ayo tuh. Ayo geran. Baturan. Siapa sih? Baturan di itu. Kota. Nih temen temen gua kecil main siapa? Kenalan dong. Kamu namanya siapa? Noki. Oh, Noki. Nek, tungguan atuh. Ayo buruan. Tahu sini alur. Nanti ngagadung jatuh. Ya pelan-pelan ya, oke? Licin. Mama juga jalan kayak gini. Awas pelan-pelan. Nop, hati-hati ya. Tahu nggak di sini tuh? Apa? Hati-hati. Kenapa? Banyak mulai kadut. Iya. Yang simut, mut, mut. Meli. Kayak di dia dah. Apa sih Arul? Arul. Weh, kan sabarang kan. Udah awat ya enggak? Iya. Ah, tadi dia. Tapi udah gitu. Gitu lah, udah ini. Kesel aing gangguan aja. Yuk, sampai pantai yuk. Pantai lembur. Pantai. Oh, lah pan ieu tuh aya ombakan, aya pasiran. Ini pantai. Iyalah. Bagus kan? Eh, gua bukaan bajuna, urang mandi di dieu. Bagus gak sih baju gitu? Batu. Rul, ganti Rul. Rul. Oke, boleh lah. Ayo Rul. Ini kayak gini pantai. Mending pulang aja yuk. Yuk, pulang yuk. Udah pulang yuk. Rul. Orang Indonesia gitu kan balik sih. Iya sih teu diajakan, teu dipulokeun. Bunga mah balik lah. Balikin emang kue lah. Ya aya taina. Bunga mah bunga sih. Bunga mah. Balikin emang bung. Tuh, sia yang ke snorkelingnya balik. Di pusat punya ta. Dia teu diajakan. Deh. Aing mana banda aing? Barang aing. Oh lah. Aing mana jeung kacamata? Oh, Bunga emang balikin deui. Aya taina. Bunga emang balikin.